hari ini mau ke beli bakso. Mama aku juga cantik. Beli bakso buat mama. Biasa guys, ambilin dulu. Oke guys, geus nyampe di tempat basona. Ya teka rasa ieu teh geus di tah teh basona geus ngagolak-golak guys. Tong poho dibere gaji. Hah? Bukan gaji duit we, gaji penambah lemak. Tenan naon. Soalnya aku mah henteu dimakan gajinya. Aku kasih ke si Tete gajinya. Soalnya aku udah punya gaji. Gaji di perut karena kebanyakan makan bakso. Oke, henteu karasa urang teh geus nyampe di imah, terus urang teh lanjut aduk-aduk ke basona supaya saos sambal kecap nu ngahiji guys. Oke, lanjut urang cobaan basona. Bismillahirrahmanirrahim. Berisik ih.